Abdi sareng rerencangan bade nampilkeun video tempa sindir ngeunaan kadisiplinan. Sateuacanna abdi sareng rerencangan bade nepangkeun diri. Tepangkeun, nami abdi Chantal Gianur Alifah. Nama abdi Neng Latifah. Nami abdi Sipa Oktaviani. Nami abdi Salva. Nami abdi Lia. Nami abdi Rizky. Wilujeng nonton. Dadah. Ayo urang ke kelas. Ayo bareng. Kapan ya? Atau apa baju meuli jas kamar saya meuli sere hayo we ka kelas bisi kaburu telat teh. Coba Kemis ka sakola balikna ka kitu. Mun ah jogo ti heula urang balik di dieu. Ya dangukeun nya di pasar usum ganas hargana 5.000. Hayu urang ka kelas bisa dihukum ku guru. Ya mangkok aya toge, aya coklat, kadang teh pake ka kelas tong telat. Ka si Lala balikna meuli calana, hega tuh urang ti heula bisi telat ka kelasna. Ayo ah, yuk yuk. Eh, manehna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampurasun. Kumaha damang? Alhamdulillah damang, Bu. Udin keur ulin di si Fajar, ulin main bola sateuacan diajar, hayu urang ngadoa. Hayu ah kada lupa urang mancing kawahangan, sok pimpin ku Sipa ngadoana sasarengan. Ngadoa di kawitan. Rengse. Wah, jeruk teh kayak usum pokoknya di pangalenan. Assalamualaikum, punten kasihan. Indit ka masjid sorangan balikna bapalih jeung Ida, naha atuh kasiangan pan tadi ge tos disada. Mang Ali jualan sama hargana 100.000, tadi teh tos diajak main ali 5.000. Jual ka Cinyaku balikna ka si Karyana, ewang geura calik atuh urang kawitan diajarna. Dinten ayeuna urang diajar ngeunaan wawangsalan. Diajarna di Cikapan sakitu, aya patarosan? Meuli buah jeung si Ambu, hargana meuni larura, teu aya patarosan, Bu, atos ngartos pokona mah. Anu sanesna kumaha? Aya ucing dina lebu, di bumi aya bi aing, abdi ge tos ngartos, Bu, teu aya pataros deui. Atas salantos mah sateuacan ditutup, ibu gaduh papatah dangukeun nya. Nuhun. Ka warung ngareuli lilin, balikna di Tajung Batu, hirup teh kudu disiplin, komo deui soal waktu. Sakitu ti ibu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.